Abah, di mana baju kotor? Ih, rup motor mah euy. Kamari mangga datso teh. Ieu akina soak. Ina ini mah hade ieu teh euy. Hirup. Ai kitu kunaon? Lain motor, di mana baju nu kotor ek diseuseuh? Oh, ganti ku nu teh. Da ieu ge hirup-hirup ngan peda kamari mah aki kitu nya. Ah, kamari aki mah saeutik atuh sugan teh teh soak akina teh beunang di starter teh. Depek akina oh ai diganti ku nu teh mah hayang. Ieu rek dikamanakeun lamun lain. Lain kamanakeun kamanakeun. Ieu di mana baju nu kotor ek diseuseuh tuh mungkung halodo. Oh, di kilo. Ah, lebar bae di kilo mah ieu mah. Aya rudet. Asal lebar ieu ge da beunang dipake mah. Nu teh ge hayang sarua. Ngan ti mana euy, meneh ngan duitna euy. Yeuh, lain ngaganti ku nu teh neangan duit. Di mana baju nu kotor ek diseuseuh mung halado meh teh bararutengik. Oh, nyegik. Abong abong. Hoream nyegik mah euy, da rea saratna cenah euy, jeung teu ararapal kumaha cenah euy nyegik teh euy. La ilaha illallah. Yeuh, lain nyegik-nyegik. Di mana baju kotor? Heeh, hayang abah ge motor mah nu anyar mah hayang ngan da teu boga duit atuh kumaha nya. Yeuh, abah lain hayang motor weteuh urang mah. Di mana baju nu kotor ek diseuseuh meungpeung halodo? Moal moal di kilo ai nu weteuh mah memang hayang euy. Ah, aing kumaha cenah. Yeuh, lain nanyakeun motor di kilo di kilo. Di mana baju nu kotor ek diseuseuh meungpeung halodo teh bararautengik? Oh, nyegik-nyegik da kudu eta. Astagfirullahaladzim, Da kudu ieu sia nyegik teh kudu kudu loba syaratna cenah, kudu boga jubah, kudu naon eta mah. Ada aek maneh nungguan lilina atuh. Hah, ieu kalau nggak salah uang. Iya meureun ieu baju teh nu kotor teh ku yang ditetenan teh. Ieu ieu. Naon dalin? Oh, ieu we ku yang ditetenan. Lain ku nu kieu nyegik mah, lain ku nu kieu aya. Yeuh, tah ieu meureunan anu goreng mah jadi mah jadi bagong ku nu kitu mah, moal ku nu nyegik ku nu kitu mah. Lah saha nu ah nyegik, aing mah ek neangan seseuheun ka dieu teh. Seseuheun ameh mangpang halodo. Meh teh bararutengik teh ye. Oh, nyegik-nyegik kudu ku eta da eta mal bisa jadi eta cenah kudu make jubah wal nya ku eta atuh ti kamari bisa ku eta mah. Hah, abang jeung saliwang tah eta we tah pake ka ditu. Eh, nyegik-nyegik kudu ku ieu cenah euy jubahna ieu ge ti kamari ge nyegik meureun make ieu kukuludukan kana kebon jukut. Bisa ieu ge nya na sakitu mah nyegikna make ieu meureun kudu ngarit euy. Hah, awewe teh. Samarukna teu riweuh manehanana meureunan kudu tunggu lilin heg aing. Heg teh ditiup jigana teh lamun aing di eta teh dikepung teh jigana teh mah ditiup da meh aing korban meureun. Ah, ieu mah geus cilaka ieu mah majikan mah sabotase lah. Nyeun gara-gara.